Oke. Yes. Oke, okay, web hitung di izin lebih ke 100, hitung. Ya, terus hitung masuknya ram relaksasi jauh lebih dalam dari sebelumnya. Terus, tong dilawan. Tiap hembusan napas, makin maneh ngerasa relax, makin maneh ngerasa nyaman, makin maneh ngerasa santainya. Oke. Okay. Dengarkan dengan suara orang unggul, abaikan suara-suara lain. Orang bakal ngasupkan sugesti karena otak maneh, karena pikiran maneh. Pikirkan suara orang, asupkan suara orang di memori otak maneh. Asupkan, simpan terus suara orang di otak manehnya. Oke, okay. Setelah kurang diudangkan, silakan maneh buka mata. Tapi maneh bakal poho kena angka 2. Ting kumaha nyebutkan ana jeung ting kumaha bentukna angka 2. Oke, okay. Hitung mundur. 5, 4, 3, 2, 1. Udah. Kenapa? Ayo sabar. Jik. Ya. Ayo. Hello. Ya. Mati. Dari dia. Ya, jajar gitu. Tanya. Jajar gitu ngetik 1, 2, 3, 1. Bisa tuh mana? 1. Hello. Mat. Ayo suku mana sabar iji. Itu jari-jari lah. Iya, sabar iji. Jari, nah itu sabar iji. Ji. Hello. What? Iya, sabar tulis. Pertama hiji, tulis. 2, 3, 4, 5, mana sabar iji? Tulis. Hiji, 2, 3, 4, 5. Hiji, nepi ka 5, tulis. Tulis. Hiji, 2, hiji. Jari hitung, gampang. Jari hitung. Iya, jari asal berji. Kemana? Jari asal berji. Kemana? Jari mana? Asal puluh. Cing hitung kape. Hiji. Kilo. Empat. Lima. Enam. Tujuh. 8, 9, 10, hiji, tilu, dua hela, hiji, dua, tilu, opat, lima, hiji, dua, tilu. Oke, sorry. Will, dengarkan orang ya, dengarkan suara orang. Masuknya ram relaksasi jauh lebih dalam dari sebelumnya. Nah, ayo nak, mana? Guys, silakan balikkan di memori mana? Balikkan di memori mana? Karena angka 2 mana kita bisa nyebutkan anak di hiji nampi kasa perlu guys bagi lancar, awak mana bagi segar, awak mana bagi sehat, malah awak mana ngalaka bagi nyamannya setelah kurang diudangkan. Tapi setelah kurang dibangunkan, tiba-tiba unggal mana ningali benget cikiki, kurang unggal mana ningali benget cikiki, tiba-tiba mana sok yang seri. Tiba-tiba sok mana sok hayang seuri. Teuing kunaon pokona hayang seuri pokon lamun ningali beungeut cikiki nya. Oke, lamun mana ngarti, mana unggakeun kepala. Oke. Okay. Oke, okay. Ayeuna kurang diundangkeun dihitung mundur 5, 4, 3, 2, 1. Enggak, sudah. Mana bos kita sih? Si bos kita mana sih? Oke, dikit. Setuju. Karabala. Ya, saya sok.
bukan nyari guru. Kali si oke yang langsung. Sarek. Nah. Akhirnya sok masuk ke di hitung lebih ke 100, di izin lebih ke 100, masuk ke ranah relaksasi jauh lebih dalam dari sebelumnya. Bahkan 100 kali lipat lebih jauh lebih dalam dari sebelumnya. Nah, ayeuna balikeun deui memori maneh, balikeun deui ka awal bahwa ketika maneh ningali si Kiki geus biasa wae, geus hayang seuri, geus eueuh nu lucu dina beungeut si Kiki. Tapi ketika kurang dihudangkeun, ketika maneh ningali beungeut si Oki, tiba-tiba maneh sieun. Maneh bayangkeun jelema anu paling dipikasieun, anu paling serem nu pernah ditinggali ku maneh. Kurang dihitung mundur di 5. Silakan maneh hudang, tapi ketika maneh hudang, lamun maneh ningali beungeut si Oki, tiba-tiba maneh ngarasa sieun-sieunna ngaleuwihan sieun ti jelema anu pernah ditinggali ku maneh ya. Oke, okay. Ya hitung mundur. 5, 4, 3, 2, 1. Oke, geus. Tong nginum mulak. Dodola tuh. Mah jong-jong. Mah relax. Jig. Beuk ieu nyang kopi jangan ambil. Aduh, bensin. Ya bensin. Saya itu. Bikin kemana kali ya? Bikin cakot. Cakot, Brexit. Ya, udah ya, udah. Tak jangan sih kebuat. Kurang. Iya, mau. Jangan sih kebuat. Mau tanggung jawab kurang. Tiga naon gitu sih. Tiga tangan. Rasakan sensasina, cai karang eta nyieun maneh mabok. Ngarasa maneh nginum cai anu paling mahal anu pernah diinum ku maneh saacana. Oke. Okay? Kurang dihitung mundur, lamun maneh ngarti silakan ngeunkeun kepala. Oke, okay, silakan hitung mundur di 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Nunggu. Wain, minum wain, mantap. Anjir, hebat. Mabok anjing. Mabok mana? Mana sabaran mana $25. Bawaan ka Iman. Si Kiden bere kudu dulu. Si Kiden, oh benar Kiden.
Wanion. Wanion. Anjir. Wanion tomat. Bungkus atau bungkus eta? Bungkus kali. Anjing mabok. Wah, mabok. Mana bungkus bawa.